Seuningan? Naon gitu. Kapan ayeuna mau ieu usaha? Ayeuna teh. Allah. Jadi sinen. Kumaha tadi? Urang kawin mun ayeuna. Oh, sinen. Eta salaki mah di imah pagawean mah teh ngahenen jang salim gerak. Gitu. Ngeunah we cenah ke nungguan hasil panen. Saya ramanya. Aya. Allah. Sanajan ari kitu da Kang Salim ieu. Cumuhun. Geus samaha euis meureunnya. Nah, kudu sing sabar. Dasar ari jodoh atuh jang. Mahanya tenang. Panliren, mamah teh teu nanyeun teh nama capek. Maha megeliran. Jantan pada malah kantor we na di percetakan ujang mamah teh. Nyetak buku. Sane, sare cetak buku sane. Nyetak kue. Sane. Nyetak naon? Nyetak bataen, buruh di nagrek pan ujang. Oh, sumuhun. Salaki mah gerah ye. Sumuhun. Pakaian kalalotor, sore keneh kerek geus negor. Allah. Tegas ngebaji dor dasar hari jodoh. Padahal sareng mak we ngabeca. Hate teh ngan beuki tagiwur wae atuh. Aleh. Nya. Eta pameget geura mani agul di penta balanya. Lapur. Teu daek mere. Pedit pisan. Nya eta atuh da usaha mu. Sanajan ari kitu geus samaha nya. Dasar ari jodoh. Nyinen doi. Nyakeun bae salaki sedek digawe ge dagis samaha mana kitu ge nya ka budak. Saya ge kitu ah. Nya eta atuh. Di situ da lahar ari mamah teu usaha mamanya ujang. Sumuhun. Keun sugan we jadi istri sajatinya. Kan tenang. Wis jodoh meureun mana kitu oge nya paamannya.